ayat ieu teh bagus lamun dibaca ku urang bada subuh 3 kali beres wiridan anu ti Kangjeng Nabi istighfar 3 kali la ilaha illallah daula syarika lahu sampai selesai 10 Allahumma ajirni minan nar 7 Allahumma antas salam minkas salam sampai selesai kabelah dituna maca tasbih 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 pan cenah kiai mah tilok akur sih ya kiai mah subhanallah 10 bae kumaing bae sia mah 33 aku lagi pernah nanyakeun ka abah kenapa itu maca eta jadi kieu cek kan urang mah boga santri geus urang wiridan dikurangan ngajar oh gitu subhanallah 10 bae 11 balik atuh ai henteu mah panjang kana henteu rek ngaji mah sia mah di lembur ngaji henteu naon henteu nurutan aing 10 deui kabelah itu mah 5 bae lah kiai 10 urang cenah ta'adub goreng adab atuh kiai na 10 urangna 10 mah nurutan sidina Ali gurungana teh tetep di imah mah eueuh gawe urang teh teu naon 33 minimalna 10 tuh kan terus baca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa rabbul 'arsyil 'azim 3 kali ieu teh rahasiana panjang umur ieu lamun urang daek maca ieu ba'da subuh 3 kali panjang umur cek aki-aki umur 80 moal mah mal sakira aing geus berket aing sakira siapa lol ibadah tuh ngaju besi dipanjangkan umur incu paeh deui cekeun aing mah masih kene aya kene bae terus beak anak beak incu beak aing ningkat ku 95 gara-gara baca laqad ja'akum panjang umur jang bekal ibadah ka Gusti Allah Subhanahu aing geus umur 80 tahun can bener bae ibadah teh mulai deuk maca ieu sugan dipanjangkeun umur hayang beuki mantep ibadah ka Gusti Allah jeung rahasiana mun jelema deuk dipanjangkeun umurna dibere daek maca laqad ja'akum kebelah itu nama dicoba kurang laqad ja'akum teh 3 kali ulah napas laqad ja'akum rasulun nah lamun masih kena kaburu 3 kali ulah napas berarti orang sehat masih kena panjang umur nah lamun urang sakali kaduana geus salah ieu mah tereh ieu beneran Ki Khairun almarhum almaghfurlah Ki Khairun teh bapana Ki Romli teh bapana abah kula teh abah Haji Damyati abah kula jadi kula ka Ki Khairun teh kaopat kula bin ke Haji Damyati Ki Damyati bin Ki Romli bin Khairun nya nama teh lamun aya jelema naon kitu ngaranna Muria sangarana ulah ditinggalkannya asal geus kitu bae geus karumpul kabeh anak itu bener bae eta teh geus asal dibaca tah laqad ja'akum sakali 2 kali ka 3 kali geus teu kuat geus boleh tinggalkan eta Herun eta beneran ieu mah tapi lamun 3 kali masih lancar kene insyaallah sih cager deui cekeun teh insyaallah cager ini mungkin bener eta Abah Haji Herun laqad ja'akum kula ge osok takut teh dipetakeun ku kula teh eta kula nanti abah nanti begitu belah boleh tinggalkan panjang umur tapi osok beneran bener kieu cenah jelemana bisa kede sih ya ngobrol mah tapi ieu cek hate teh dibacaan tapi geus teu kuat nyesek teh tetep
sudah ditaringgal bener sampai kaduana entah kaya nujiran ulama entah cai ka kiai cikeun asal cai kiai ulah ditinggalkeun geus da ulah antepkeun lah cikeun teh ieu mah lamun jadi urang encan jadi mah ulah wakah urangna geus tadana lako jagung rasulullah teres ya mah ya busiana eungap ulah sok-sokan helanan wiridkeun ku sorangan we helanan wiridkeun ku sorangan ulah wakajang tatangga-tatangga cobaan tuh nu menta nu naon nu menta nu naon coba asana isukan ya emang aing teu kuat lako jakum ya ulah ya lamun geus kataekan sering dibaca ku urang tek hadiahan abah hadiahan ke Herun tek osok kejadian padahal aja sehatkeun cenah kieu tetep ulah tinggalkeun lah bener aya nu geus kritis di rumah sakit kieu badi ICU lako jakumna lancar kene panjang umur insyaallah nu paehan nu mau cai hiji baca ya guys cerita ibadah bae cerita ibadah hikmah nama panjang umur 3 kali ba'da subuh insyaallah mun urang dikersakeun daek maca eta osok dibere panjang umur tur bisa ibadah kan mantap Nabi Darda gola man gola idza asbaha wa idza amsa hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu huwa rabbul arsyil azim sab'a marrat kafahullahu ma ahamma di mana-mana jelema maca isuk-isuk 7 balik sore-sore 7 balik bacana ieu hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim 7 balik isuk 7 balik ke subuh isuk lah jeung sore memeh maghrib atau atas maghrib dibaca 7 balik nah ieu bakalna kafahullahu ma ahammahu bakal dihasilkeun daun anu dipake ka hayang kurang ya Allah ilmu ye lain nalagaan ye ilmu ye kanyawan saya nyandung kan jeung di maksudnya bahasa teh kieu nya dihasilkeun maksudnya bagus menurut Allah hayang naon bae hasil bahkan di dirina kafahullahu ma ahamahu shadiqan kana biha kadiban pohara eta mah maksudna dek bagus atau dek bohong dek bener atau dek teu bener pokona boga maksud maca eta geus hasil teh bukan ya Allah sakitu doang teh isuk-isuk 7 sore-sore 7 Hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim bahkan ki muslim benda kerep ki kaukab kaki zaini ka abah doyong cukup bae cenah ba'da salat maca hasbiyallahu wa ni'mal wakil 3 kali rasakeun coba gengkeun mantap salat 3 kali hasbiyallahu wa ni'mal wakil hasbiyallahu wa ni'mal wakil hasbiyallahu wa ni'mal wakil diterusir wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil limal maula wa ni'man nasir hasbiyallahu wa ni'mal wakil limal maula wa ni'man hasbiyallahu wa ni'mal wakil limal maula wa ni'man nasir geus teh unggal bada salat sakitu eta mah ti muslim kaki kaukab terus kaki zaini tah ka abah doyong ti abah sok diwiridkeun beta ku abah doyong abah agrat eta wasiat ka abah dibaca bae terus ku abah bener rasakeun teu kudu caritakeun engke enak bener tah asal mata salat hasbiyallahu wa ni'mal wiridan biasa heula terakhir hasbiyallahu wa ni'mal wakil limal maula wa ni'man nasir hasbiyallahu wa ni'mal wakil limal maula wa ni'man hasbiyallahu wa ni'mal wakil limal maula wa ni'man nasir bakal jala lembar segala 3 balik ta salat masyaallah
aya anu diijazahan ku Abah almarhum hasbiyallahu wa ni'mal wakil tilu balik unggal bada salat kabeneran manehanana teh ieu kitu usahana proyek begitu proyekna gagal cerik kan ka Abah cerik dibere eta bae cenah wirid hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir balik ta salat insyaallah bangkit deui diwiri bae ku nya teh bener hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula mun leuwih oh masalah cek Abah leuwih mangan 3 bae heulanan suka ju hayang leuwih-leuwih diwirid ku nya bener eta setahun ngawirid eta ya Allah proyekna bangkit kembali pohara barang bangkit deui poho deui teu baca deui hasbiyallahu wa ni'mal wakilna kadang dibaca kadang henteu kadang dibaca kadang henteu kaditu mah lepeh henteu ambruk deui bebeja deui ka Abah mah nyahoan eta si hasbiyallahu na teu dibaca deui nyahoan da Abah geus bagus-bagus cek Abah teh tuh aya wali tapi dongeng di seputar wali geus bisa hibar teh satu ketika nya na teh ya kitu ragrag untung ka laut untung ka laut deui ragrag da bugu juga atuh lamun ka darat mah geus selesai ragrag ka laut tak nyana kaget ya Allah ya Rabbi kok abdi bisa ragrag sih sakieu keur geunaheun-geunaheunana ja anu ngajepret eueuh naon eueuh untung bae aya anu mawa tongkang aja dibawa ka eta ka naon gara-garana ka parahu salametkeun nanyana taqarrub ka Gusti Allah terus taqarrub aya ta ilham maneh tadi subuh baca hasbiyallahna ngan sakali nu biasa 3 kali ya Allah ragag atuh sia mah geus ragag deui ti kejebur bae kabeh maca tilok naon tilok teh kan pohara eta dongengnya bagat wa fi nawadiril usul an burida da gol qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala 10 kalimatin inda dubri kulli salat wajadallahu gitu naon ngaranna indahuna tekafian wa majziyan khamsun lid dunya wa khamsun lil akhirat 10 hasbiyallah bah ujian naon 5 urusan dunia bakal hasil maksud cukup muyah bagian akhirat lagi geus moal kana neraka di dunia 5 teh bakal hasil maksud cukup muyah mayeh hayang nanaon ge aya akhirat lagi moal tersentuh api neraka iya baca Quran sapoe ting 10 bali 10 ge hiji-hiji doang hasbiyallahu lidini hasbiyallah hiji hasbiyallahu lidini hasbiyallahu lidunya hasbiyallah lima ahamani hasbiyallah liman bagu alayya hasbiyallah liman hasadani 5 hasbiyallah liman kadani bisuin hasbiyallah indal maut hasbiyallah indal masalati fil qabri hasbiyallah indal mizan hasbiyallah indas sirat 10 mual tersentuh api neraka di akhirat mizan lancar sirat lancar di dunia dipakai naon gitu ngaranna cukup terakhirkeun sekaligus hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim tah wirid geun eta ieu cenah kieu atuh kunaon teu difotokopi ge cerita heula ieu mah ge kadeulek wae hayang apa henteu sia ngawiridna surat Yunus wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad jaa
ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minin harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allah alam bimaradillah qad ja'akum ya teman-teman tekakum min sarakabeh rasulun apa utusan min anfusikum kang tetep saking pirang-pirang awak sira kabeh minkum tegese saking sira kabeh Rasulun te Muhammadun nyatane kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azizun alaihi ma'anitum kang sangat syadidun tegese kang sangat alaihi igata Rasul ma'anitum apa barang kang masyakat sira kabeh abdukum tegese kamasyakatan sira kabeh masyakatukum tegese kamasyakatan sira kabeh waliqaukum lan nemu sira kabeh almakura ingkang yang sengiti harisun alaikum turgang gasang selamingat sesera kabeh anta tadu cinta oleh pituduh sira kabeh bil mu'minina kalawan longkang mukmin kabeh raufur turgang banget ulah syadidur rahmat tegese kang sangat welas rahim mundur kang asiri lahum kang ngarepakeun ya rasul lahum gade mu'minina al ghaira ing becik fa in tawallaw maka lamun mengoy nas anil imani bika saking imankeun galawan sira pakul maka ngucap sira Muhammad hasbi Allah kang nyukupi ingsun kafiyat tegese kang nyukupi ingsun iku Allah la ilaha illahu kang ora pangeran iku maujud angin Allah alaihi atas Allah balaka tawakkaltu masrakan ingsun bi kalawan Allah wa zikulan ngamandal insun tegese ku mandal insun la bi ora kalawan lian Allah wa laluti Allah rabbul arsy ku pangeran arasal kursi tegese kursi azim kang aku khosahun angtukeun ya Allah ing arsy biziki kalawan dan tutur li annahu azamul makhluqat kadasatuhu la arsy tukang luwih agung-agung sakeh kang den damel wa rawal hakim fil mustadrak lan ngariwayatkeun sapa Imam Hakim ing dalam kitab Mustadrak an Ubay bin Ka'ab saking ki Ubay kang putraning ki bab Ka'ab kala le ngucap ya Ubay cukula pada akhiru ayatin nazalat utawi akhir ayat kang tumurun ya ayat iku laqad ja'akum rasulun ila akhir surat ditugakeun sira teka mari akhir surat teka mari akhir surat ayat terakhir di surah Taubah ayatna ieu laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz al ayat ieu ayat khitab khusus kafara orang Arab
orang Arab anu nyaksian kana turuna Kangjeng Nabi kelahiranana turunanana sekaligus diutusna Kangjeng Nabi menjadi Rasul Allah. Tetapi aya teu meunang hidayah mah hese tetep. Urang nu jauh jarak tempuh anu jauh, jarak masa anu lila. Tetapi orang diberi hidayah ku Gusti Allah teu ka Kangjeng teu apal tempat lahirna, tapi geus kapiheulaan ku cahaya ilahi iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahal teh iman teh, ya Allah ya Rabb. Tinggal mempertahankan iman, keyakinan. Sababaraha lengkah deui urang hirup bakal balik ke alam barzakh. Teu rugi, teu cangcaya urang paeh mawa keyakinan iman ke Allah, iman ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertahankeun eta, kajen teh ditembak. Enggeus kajen ditembak, dibunuh, kumaha. Allah Muhammad iman ke Allah, iman ke Kangjeng Nabi. Salam. Ya Allah ya Rabb. Tapi lamun urang ditilik wari, saki informasi geus poharana. Dek neangan bebener geus teh kudu ngaji melalui informasi elektronik. Ambalaya, tapi itu diberi hidayah masa. Numantak peperangan multinasional, Baghdad, genjleng negara kabeh pimpin ku Saddam Hussein. Gua mah ingetkeun lain rek nyaritakeun peperangan, andek nyaritakeun berbagai komentator tentang Baghdad, itulah perang. Begitu Gus Dur ditanya, bagaimana Gus tentang perang Baghdad? Ngapain kita bicara Baghdad? Udah nggak usah diikuti. Bicara kita aja negara Indonesia. Sampai mati kamu tidak akan ngerti. Paham orang tentang Baghdad, Pak. Nu ngerti cuman Gus Dur. Moal keotakan cek. Urang cek ngomong urang nama sia daripada mikiran Baghdad bandingan dagang toge mah geus. Dagang jengkol mah geus. Geus sasawi dagangkeun ka dieu kabeh. Lain ukuran otak sia nyaritakeun Baghdad batu. Beuh, Saddam Hussein jelema leutik. Oyag negara kabeh. Nu ngalawanana ge multinasional, Inggris, Prancis, Amerika. Lain lalagan Jerman. Milu kabeh. Lamun leutik negara moal ku kabehan dihantemna. Kulantaran ieu negara boga kekuatan anu luar biasa. Dihantam lagi kulobaan, menang tapi kulobaan canpuh. Sebab naon dipake kahayang kumanehna kilang minyak dibom lagi kurang Irak sorang. Per detik ieu naon meunangna hanya menduduki kurang Irak lagi di dieu teh gigideug bae. Negara-negara aing diusir deui sia ku aing. Aing mah paeh geus jadi biasa sebab aing mah paeh sorga Asia. Emang kuari kehadiran Amerika di Baghdad gitu emang nyaman teu nyaman. Urang Irak maka jenting paeh mau ditinggalkan ku negara aing. Naon bebenangan? Teu bebenangan. Nu deuk dibasalahkeun naon bari? Nu deuk dicaritakeun sabaraha ribu tentara Amerika nu asup Islam. Per detik ribuan tentara nu asup Islam. Urang dikaburkeun teu meunang nyaho. Nu potong leungeunna, nu eueuh ceelian, nu eueuh mataan, anu tanpa daksa teu bisa. Lempang ku di Amerika ribuan jelema asup Islam. Saddam Hussein wasilahna. Urang makan teu nyaho informasi nu sabenerna. Kula ge jawab teh almarhum almarhum Gus Dur. Udah, kula nyaritakeun Baghdad saya. Pagawean urang bae sakieu. Moal kaotakan Gus ya. Ye, sakola teu daun teu nyaritakeun Baghdad. Ulah kitu Gus. Itu kayak resep bae. Tapi emang gua Baghdad bah.
negara 1001 malam. Emang kumaha sabaran nabi anu diturunkeun di dinya. Lain sembarangan negara teman, negara kuno. Amerika negara anyar, Inggris negara anyar, kalawan negara kuno. Menang tegan sakadar di mata dan mengklaim hasilnya datang ke kuari. Ralang sadan hutang teh gara-gara membabi buta ngalawan Baghdad. Baghdad teh ieu tokoh Baghdad tiba heula. Timimiti khalifah kahiji, khalifah kedua, dan selanjutnya aya gimbir-gimbir teh Saddam Hussein. Nah, naon kitu ngaranna waliun min auliyaillah. Oh ya negara kabeh ku Saddam mah. Kumisna bisa gede bisa leutik. Saddam. Lamun geus disorot di televisi urang dari Saddam teh, di satu sisi urang resep, di satu sisi urang sieun kanyan. Aing neuleunya eta aing resep aya tapi sieun aya. Sakitu ge jauh urang ka Baghdad di dieu. Komo jeung jelemana. Tentara Amerika di dieu doang grup emang kumaha gitu. Teu diberitakeun kan kitu-kitu nama. Kaistimewaan jeung kemaziahanana. Sabaraha ribu orok anu digaranan Saddam lamun lain gerak Allah mah bisa. Ya di Indonesia bae ge sabaraha ribu orok nu digaranan Saddam karunyin di awakna ge. Teu garagah cara Saddam teh kitu. Tuh ya Allah ya Rabb. Nah, ieu keur carita hidayah melalui peperangan. Ternyata hidayah didapat melalui peperangan. Ieu mah keur carita maha kuasa Allah henteu rek nyaritakeun peperangan multi jeung Baghdad lain. Hese tah nyaritakeunana lantaran dibalik cerita tentang peperangan Baghdad aya satu dakwah anu urang teu nyaho. Anu urang teu nyaho selalu berdoa Saddam, selesaikah ya Allah tugas saya, selesaikah ya Allah tugas saya. Andai kata belum saya siap, andai kata selesai nyanggahkeun abdi ka Gusti. Batur mah perang datang kaos gitu, henteu perlu menang jeung eleh, tetapi melaksanakan tugas saya sebagai kepala negara dakwah Islamnya. Hasilna sabaraha ribu jelema anu asup Islam. Tah hasilna urusan kilang minyak bom cak Saddam Hussein. Eta mah nu pangeran, kurang ulah punya ulah. Tinggal Amerika bae begitu dibom teh ku Saddam. Wah. Naon jang ulah. Bingung kan Amerika. Urang kaditu ka Baghdad teh kereta kilang minyak ambalaya berserakan. Negara acak-acakan. Tapi orang Irak bangunna tenang, teu bermasalah. Junaidil Baghdadi aya di Baghdad, Abu Bakar Shibli aya di Baghdad, Syekh Sri Sikti aya di Baghdad, Syekh Ma'rufil Qurhi aya di Baghdad, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani aya di Baghdad. Tokoh-tokoh sufi dunia anu kuari jadi rujukan seluruh dunia aya di Baghdad kabeh. Tenang urang Baghdad mah. Ieu itu. Per detik ieu apakah kacau urang Baghdad? Ketika ya orang Amerika geus deuk siapa urang Baghdad asal dari orang Amerika geus. Ih, ngeunteu diberita-beritakeun negara 1001 malam Baghdad. Deh, pokoknya mah urang-urang menyaritakeun Uzbekistan jeung Baghdad sejarah sufi. Pertama Uzbekistan namatkeun Baghdad. Tinggali di perguruan persupian. Lamun encan ka Uzbekistan, can selesai. Setelah selesai di Uzbekistan, mesti Baghdad namatkeunana. Teu kadeuleu ku zahir ku mata zahir, per detik ieu masih kan. Perguruan sufi teh seperti eta. Namun encan ka Uzbekistan can kapanggih jeung guru-guru sufi Uzbekistan can selesai sufi mah. Ketika geus selesai doktrin-doktrin tamatkeun ke Baghdad. Tanyakeun coba ge ka jelema ngarti dua negara Uzbekistan Baghdad, Uzbekistan Baghdad, dua eta mah perguruan sufi internasional. Enggas lamun encan makekeun ka didinya badak masalah perang hanya sebatas urusan dunia paek dan hidup titik. Henteu perang ge sarua bae hidup dan mati. Kesulitan orang
Baghdad kuari Amerika nggak bangun orang Baghdad geus kieu bangun ku sia emang aing ridho teu sakedeung deui perang deui jeung aing sia orang Baghdad mah geus kitu saya diciptakan untuk perang Indonesia lain kita diciptakan untuk korupsi jangan tinggalkan korupsi sampai mati bawa mati itu sabodo sia aing mah dongeng doang ja korupsi teu naon teu jeuh aing mah korupsi na mana aing kira mun aya mah tundeuk sarua dia aing bangsa Indonesia sial sia nu sial iya iya bentar caritakeun peperanganana capek mengikuti orang wow tiba heula Baghdad bade ikuti ku ali ku bangsa sufi-sufi ku ulama-ulama ieu jebolan-jebolan Baghdad do pararuat di mancanagara teh Baghdad kajen ku kumaha ge matak dihancurkeun ge ku Amerika aya kekuatan anu terselubung aya kekuatan anu gaib aya kekuatan anu sulit dicaritakeunana bom Baghdad bom tetapi rahasiana sabaraha puluh ribu manusia nu asup Islam Masya Allah karim eta ngadoana ge kan Saddam geus kitu selesai apa belum tugas saya ya Allah untuk dakwah bukan untuk menang dan kalah tapi dakwah saya selesai apa belum kula lamun maca doa Saddam Hussein geus kitu teh sedih kadang-kadang naon sedihna henteu rek nyaritakeun menang jeung eleh tugas saya selesai apa belum etalah keistimewaan Saddam Hussein diabadikeun bongkar ku bulan Saddam senyum Saddam ya Allah ya Rabb anu geus dibunuh Saddam teh naon kitu ngaranna setrum saya kapaehna Saddam disetrum supaya ngomong tetap Allah teu dicaritakeun setrum deui Saddam di dia Allah ingat ke Hajjaj baheula Allah selesai sudah ya Allah tugas saya tek hai bikeun kubur gali setelah 1 tahun geus diabadikeun senyum seungit caririk sa Baghdad gawe henteu rek caritakeun naon ada caritakeun teh hidayah bangsa Baghdad hidayah bangsa kafir nu asup Islam na kudu melalui peperangan da kumaha atuh nya kos kitu hidayah di urang teh eta loba pengusaha-pengusaha Cina nu berhasil teu daek ya asup Islam tapi begitu dibere susah deui asup Islam hidayahna kudu ku susah sabaraha encek anu asup Islam di urang ku susah ayo geura anu kamari di demo gubernur Jakarta saha Batur Siap eta Ahok tah di demo kan ku kabehan teh nah ieu kan diperkirakan dek asup Islam ayeuna dek asup Islam Ahok teh eta kuari teh wallahu a'lam menang hidayah ti mana kakarak endeu tuh tak lamun kejadiannya asup Islam wallahu a'lam iyalah rahasia Allah kamari sandeg-degeun henteu deui kuari radahan ente mencan nyaho kan kuari perkembangan Ahok ya tinggalin zaman sia mah tuh ya mengikuti corona bae corona Ahok ikuti ku sia ya hampir kuari teh deuk asup Islam ya perkembangan politik teh ulah leleluarna doang jerona keur kumaha ieu nagara teh sampekeun duit aya naon nih di jero teh kekacauan dan lain sebagainya eta mah urusan lah tapi ieu teh di jero da aya naon yeuh menteri ieu dan di jero teh keur rupa sini pancen kieu emang ngosok ka ditu lelebang mangsia dakeun aing segala naon tah make jas teh eta aing eta di mana cenah kieu eta kenikahkeun teh siapa teh nyaho urusan anak teh nyaho aing mah kedelu beungeut na bae teh nyaho kaler kidul sampai geus aing resep ya ngajen nunggu kiri resep jeung nu barodo ki resep geus urang bagian urang we nu barodo lah habaknya lah penting salamat bener teh daripada nu palinter kabalinger
guys informasi setik-setik we ulah loba informasina sakitu baheula ke minggu hareup lain deui ge aya anu masuk Islam teh hidayah teh keur ngagoler di rumah sakit bos Indonesia terus kemudian ke Singapura terus ke Jerman tidinya jadi gering diimpus kieu bos Indonesia nah nyana terus non ngaranna ngagerokeun pamajikan jeung anakna muncak ngomong urang ayah ini sekarang harus diridoin mau masuk Islam cek anaknya jangan bah enggak kamu juga harus masuk Islam agama yang paling benar adalah agama Islam agama yang menyelamatkan kita nanti di akhirat adalah Islam saksikan oleh kaum sekalian bapak mau baca 2 kalimat syahadat beres baca 2 kalimat syahadat menang 1 jam mati di dunia sugih di akhirat ke sorga senep urang eta kusna cek nafsu urang tapi kan rahasia Allah eta Masya Allah karim pohara jasa perang Palestina ya perang Palestina dati itu ayalah seorang Yahudi kira-kira umur bangsa 40 tahun kena tembakan muslim masuk rumah sakit kunaon atuh menang 2 poe ngimpi ka panggih Kangjeng Nabi urang kan lamun nyaritakeun kos kitu hese ya Allah ya Rabbi hidayah menang 2 poe dah ka panggih Kangjeng Nabi kamu kenapa muncak bahasa urang mah saya sakit kenapa sakit tertembak oleh siapa kamu tertembak oleh pasukan muslimin beruntung kamu tertembak oleh muslimin bukan oleh orang kafir emang kenapa orang muslim itu tidak ada kejahatan ini siapa saya ini yang dibanggakan dan diimani oleh orang-orang muslim yang bernama Muhammad ya iya langsung pelukan dina ngimpina langsung masuk Islam dina ngimpina ku Kangjeng Nabi diusap penyakit urut tembakan sat hudang cager langsung nyana baca la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah dokter kaget ina naonan ya Allah ya Rabbi wah sudahlah keluar la ilaha illallah la ilaha illallahan hampir ditembak di rumah sakit jangan coba biarkan kita tanya dulu ada apa gitu ditanya seperti apa dibukukan kukula boleh bacakan bukukan bahasa Inggris masalahnya ya Allah ya iman cerita naon lain cerita naon hidayah datang teh melalui impian lu tadi melalui penyakit tadi melalui perang maha kawasa Allah tentang urusan Allah hidayah innaka la tahdi man ahbabta walakinallahu yahdi man yasha jelema nu dipake ka dedeh ku Kangjeng Nabi paman sorangan anu urusan Kangjeng dedeuheun nyahan Kangjeng Nabi kajeun mang kumaha ge ke kukula dibela di hadapan Allah nu mate nu penting mang iman ka Allah iman ka kaula teu cek mang ya Allah memang sorangan nu dipake ka dedekunya teu diberi hidayah mah teu mahal hidayah nah ieu marek caritakeun teh Kangjeng Rasul teh diturunkeun ku Gusti Allah di Mekah dilahirkan di Mekah digedekan di Mekah diutus di Mekah khusus ke para orang Arab anu nyaksian kelahiran Kangjeng anu nyaho sepak terjang kehidupan Kangjeng anu apal diutusnya sebagai Rasulullah Kangjeng turunlah ayat ieu ketika Kangjeng ka Madinah urang Madinah Juhainiyah sumping ka Kangjeng Qabilat aya naon cek Kangjeng kami mah eueuh deui iwal ti hayang ditulungan ku anjeun Muhammad cinta kami kadedeh kami jeung karesep kami teh geus lila ka anjeun teh sumping ka dieu
betapa bungahna kami ku kasumpingan anjeun Muhammad. Cak Kangjeng Nabi naon dipake kahayang ku anjeun. Natlubu kami meminta teh hiji bae kasalamatan jaga di akhirat, di dunia mah jamwalila. Dulur urang, anak urang, incu urang geus mararawat lah paling ge jadi cacing tanah tapi engke di akhirat. Ya Allah, cak Kangjeng Nabi, lamun eta nu dipake kahayang siap. Turunlah ayat ieu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz. Wahai orang Arab, yakin nyata jelas, yakin geus datang ka ranjeun rasulun seorang utusan min anfusikum ti golongan aranjeun kabeh. Maksudna min anfusikum teh yakni sapagodos pada manusia. Bari apal anjeun kelahiranana, bari apal turunanana, bari apal kahirupan tileletik datang ka umur 40 tahun. Diangkatlah jadi Rasul Allah min anfusikum sapagodos jeung anjeun. Azizun sifatna Kangjeng Nabi sebagai Rasul teh azizun alaih ma'anitum wara pisan sabat pisan ka Kangjeng teh ma'anitum naon anu jadi kamasyakatan naranjeun kabeh, anu jadi kabeung berat anjeun, anu jadi kaembung anjeun teh Kangjeng Nabi teh sangat aziz. Artina aziz teh berat. Hayang aranjeun kabeh teh ulah aya kasulitan. Hayang Kangjeng Nabi teh ningali anjeun teh salamet. Hayang ningali aranjeun kabeh teh ulah aya we kenakalan. Dibere karakter Kangjeng teh diturunkeun ka dunia, diangkat jadi Rasul azizun alaihi ma'anit. Pohara luar biasa Kangjeng Nabi menginginkan urang Arab kabehan khususna ulah aya kesulitan ketika urang Arab bagian kesulitan sangat sulit Kangjeng Nabi. Ketika urang Arab aya kategendahan Kangjeng leuwih tegenah deui. Ketika urang Arab teh aya ka embung Kangjeng Nabi leuwih embung. Ulah aya kategenahan terhadap orang Arab khususna umumna ka umat muslimin muslimat. Ulah aya Kangjeng Nabi teh azizun alaihi ma'anitum berateun ketika deuleu umatna ngarasa berat teh. Masyaallah. Numantak hudang ti kubur teh Kangjeng teh ummati lain inget ka sorat. Ummati bangga orang boga Kangjeng Nabi seperti itu. Bener-bener manusia penyelamat anu mikiran umat. Ulah bae tigesle umat teh datang ka ditimbang aya kagorengan, datang ka ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim tipoleset teu hayangeun embungeun Kangjeng Nabi. Berateun Kangjeng Nabi ketika adalah umatna sing gulimpang di neraka jahanam. Ulah datang ka kos kitu Kangjeng Nabi sangat tanggung jawab luar biasa. Azizun alaihi ma'anitum. Masya Allah, bahara luar biasa. Tayilang ngeunaheun jasa urang boga Kangjeng Nabi seperti eta. Cak Kangjeng Nabi panggihan kaula di mizan, panggihan kaula di jembatan Siratal Mustaqim. Kula nu bakal nyapaatan ka aranjeun kabeh. Geus jelas jelema nu salalamet mah bisa berangkat sorangan ka sorga. Iyalah jelema-jelema nu carilaka nya teu ditulungan. Panggihan kula di mizan, panggihan kula di jembatan Siratal Mustaqim. Kula dia azizun alaihi ma'anitum. Ngarasa berat ketika umatna manggi ka berat teh. Ulah aya anu teh salamat hiji-hiji acan. Ya Allah, ya Rabb. Iyalah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum. Harisun alaikum tur
serem Kangjeng Nabi karanjeun kabeh anta tadu kenayen menang pituduh rajen kabeh anu pohara jadi kamemet anu pohara jadi kahayang anu jadi kepikiran per detik-nak kaseng seremak Kangjeng Nabi teh harisun alaikum karajen kabeh khusus da urang Arab nu nyaksian kelahiran Kangjeng anu nyaksian sepak terjang Kangjeng anu apal turunan Kangjeng anu apal kana diangkat jadi rasulna Kangjeng umumna mah jang urang kabehan Kangjeng Nabi teh kaseng serem mak ka urang kabehan supaya urang kabehan teh menang pituduh kabeh masyaallah imankeun ka Allah imankeun ka kaula sebagai rasul Allah ulah datang ke salah nyimankeun dari penyelamat iwal ti kula cek Kangjeng Nabi nududukeun bahwa sang maha khalik adalah Allah nududukeun melalui kaula syariat nududukeun melalui kula karena berbagai hakikat kula teh hayang anjeun teh meunang pituduh wabeh kula hayang kaluar tina hidayah harisun alaikum numantak diteruskeun ku hari perjuangan Kangjeng ku para ulama sarua ngabogahan azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum lamun kiai dan teu boga harisun alaikum henteu kasar hayang menang pituduh ka mana bae umat teh lewatna leumpangna mengkolna diantep ieu kiai anu bahaya nu kos kitu anu hararese urang teh ieu teh harisun alaikum kasang serem hayang menang pituduh ulah aya kesalahan di mana aya kesalahan umat teh urang teh sebagai kiai cemburu aduh bake jeung salah eta teh teh yahueun keur gahareupan neraka aslina bapan urang teh keur dicekelan ku malaikat embun-embunan urang wa ma min dabatin fil ardi huwa illa huwa akhizun binasiyatiha urang teh keur dicekelan bun-bunan teh ku malaikat sakapeung waktu malaikat mawa urang ka majelis taklim mawa urang ka masjid mawa urang ka pengajian sakapeung waktu mah nafsu urang menggebu dibawa urang teh ku malaikat teh melalui nafsu dibawa ka orkes dibawa ka tempat judi dibawa ka tempat zidah dibawa ka tempat mabuk naudzubillah min zalik itu dibawa ieu teh urang teh masyaallah karim. Nah, ketika dibawa ku malaikat dikamasjidkeun, bunga urang harisun alaikum. Dibawa ke tempat pengajian harisun alaikum. Dibawa ke tempat benar harisun alaikum. Ketika dibawa ke tempat maksiat, nyeri hati urang ya Allah ya Rabbi teh nyahueun teh. Keur dibawa ka neraka nu sabenerna mah. Dibawa ka neraka teh ku malaikat teh ditarik-tarik tuh ya Allah ya Rabbi. Aslina makan seperti eta aslina. Masya Allah karim. Urang teh ieu teh henteu karasa bahwa urang keur dicekelan ku malaikat. Dibawa ku malaikat. Ya Allah ya. Waful mujrimuna bisimahum. Bakal kanyawan ke di akhirat jelema anu doraka dengan tanda-tanda jeung ciri-cirina kadorakaan jelema. Fatukhadu bin nawasi wal aqdam. Diseredan buuk-buuk lamun awewe teh mah sak bidawasi wal akdam diseredan suku-sukuna dampal-dampal sukuna masyaallah karim eta teh ceuk Imam Saroni lain di akhirat di dunia keneh ge sarua keur diseredan bae turapul mujrimuna bisimahum patukhadhu bin nawasi wal akdam tapi jelema anu bagus mah fi wujuhihim nadratan na'im jelema anu bakal dikasorgakeun mah kajahoan dina wajahna nadratan na'im cerah ceria dibawa ke pengajian kajian teuing teu dahar heula kuat ngan geus deuleuan jembal kiai loswat cenah cekeuna ieu demo sia ka aing nadratan na'im masyaallah sakedeung deui salat terus baca Quran, wiridan, kajauhan di dunia keneh antara ahli Allah jeung ahli neraka. Haripu fi wujuhihim nadratan na'im.
moal ngahiji jelema anu bakal dikasorgakeun jeung jelema anu bakal dikanarakakeun moal ngahiji sebab naon turapul mujrimuna bisimahum fatukhadhu bin nawasi wal aqdam deukeut ka pengajian dasar lain ahli Allah mah ngabur ji deukeut ka masjid teu jauheun tihang masjid kos kumaha teu jauh nya deukeut ka masjid teh eueuh antara imahna jeung masjid tapi teu jauh teh lok ngitungan tiang masjid nya nama aya pengajian di masjid eta 20-an jeung tihang-tihangna aya 10 berarti nu gaji 10 teh ya tuh kan tah ieu teh maksudna teu kajahoan ku urang bakal jadi ahli surga ahli neraka padahal kajahoan nyingrai di dunia keneh urang kuari sa mobil haju ngahiji urang jeung camat di mobil orang ngahiji jeung camat deuk naon nu diobrolkeun bingung urang teh teu betah urang deuk ka Bandung pasti datang ka dieu bae ka Tangerang ganti mobil bae nya bapak-bapak kula-kula mah henteu teh beda ngobrolna hese tapi pan orang jeung santri deui mah ini sia tinggal nakolan bae ngeunaheun deuk ngobrol naon bae kumaha urang bae sacalangapna urang ngeunaheun eta urang sapagodos ngaranna teh tapi orang ngobrol aja dengan polisi ngobrol ke naon orang mah ngobrol ke bintang jangan naon bintang orang mah hari yuk coba ayo ngobrol ke balok jangan naon di mage ambal aya balok teka pakai tuh balok teh udah bisa bingung orang ya urusan sekolah nanti jaho urusan tahapan derajat nanti jaho orang mah diajak ngobrol gelah sepira kos kitu babari mah babaringan teu hayang nyaho sebab naon sapira kos kitu jadi dina hartina mah teu nyambung bae heulanan urang sa mobil jeung DPR dek ngomong naon aya kecuali Ki Fudoli lain deui teh mah nama emang semi nya nama tuh bisa teh mah ngobrol nya mah sebab osok aya bagianana pan perbulan-perbulanana uang jago panyana ge sok ngomong sia jadi DPR ge nang aing goblok sia barang penting aing ngadoakeun atuh aya bae ku kucuran sia ka aing saeutik kiai goblok beureun teh mah nya teu bisa orang ngobrol jeung DPR teu bisa nyaritakeun perkembangan politik jeung teu bisa ieu deuk nyaritakeun naon ieu deuk nyaritakeun teh misah turaful mujrimuna bisima DPR jeung DPR bangsa ahli neraka PNS ya tuh anu teu salat sia mah sok aju ka aing teh goblok mana nu benerna heulanan atuh teu bisa urang tapi kan orang yang ngobrol kos kieu mah pan ngeunaheun bae sacalangapna urang sabodoh ngeunaheun teu ngeunaheun sabodoh sia ngaji los teu ngaji los moal cenah mah minggu hareup moal ngaji los terus aing mah nu gaji aing mah jeung anak aing bae rantai ku aing anak aing sia ngaji sia doan jeung aing geus tuh bal bisa tetep sebab naon sebab eueuh nu dideuleuh iwal ti Allah hiji bae ku Allah digerak-gerakeunana memang nang saha ditahan ka DJ nu ditahan nang saha eueuh mere sedekah paling 5.000 da geus teu kudu mere sedekah geus bawa deui duit sia jang sia ka ditu geus teu kudu aing mah diuk dengekeun balik beres geus ulah dipikiran kiai mah ya Allah sugih aing mah beneran bebeakan ya soalnya Ki Fudoli teh sok hayang bae nya teu kudu mulia lain jaksia agung lain jaksia sugih lain jaksia kumaha Allah nu merena beres geus mah tadi lagi aing moal mere teu kudu mere geus beres bayar hutang sia bae heulanan ka ditu ye ieu majelis kieu 15 miliar leuwih ieu ye 15 miliar leuwih ieu apa aya duit sia di dieu ya Allah geus sia mah dieu kayuhan ngeunaheun tah. Gas di Sumanun teu mayar di luar ngajina. Sia jeung haju kiai mah juga orang tungtungna. Ieu mah aya nu pangnyeunkeun we ieu mah jelema teu bebeja acan. Geus aya duit urang kabeh di masyarakat kabehan babarengan meunang 1,5 miliar. Ieu teh beakna kuari 16 miliar encan anggeus
geus munarana bakal munara Banten itu tuh. Encan bangsa 5 miliar deui. Aja nang di mana kieu deui teh? Sawa mikiran kain. Teu kudu mikiran. Allah sugih. Kiai atuh susah aing mah. Ieu mah lainna naon ye. Dek jaritakeun teh harisun alaikum masyaallah karim. Kasangserem Kangjeng Nabi teh supaya menang hidayah kabeh umat. Urang teh ieu teh dituturkeun Kangjeng kumaha Kangjeng? Kangjeng teh amr ma'ruf nahi munkar. Mentek cek Kangjeng Nabi man ra'a munkaran falyughayyir biyadi. Selama lamun deureuh munkar boga kekuatan silakan melalui kekuatan bila perlu perang. Wa man lam yastati lamun teu bisa fa bilisan ngomong coprak cara ki pudoli dibayar ngomong teh dibayar henteu. Lain dakwah tapi kos gitu usaha. Tuh, ya lu bener. Suka juga singgung. Atau lainnya nabae sia ge sarua. Ulah atuh urang dibayar ngocoprak we terus. Bila perlu kudu kos tukang menta-menta di pasar teh tah. Urang ka pasar kemis mawa salon. Saudara-saudara sekalian. Saya datang ke sini untuk minta bantuan. Jepan goblok atuh. Suka teh dek dakwah horeganan masjid can anggeus teh beres sama kos itu. Ulah dakwah. Fal yughayyir bil yadi. Wa malam sati pabilisani. Wa malam yasati papi qalbi. Lamun teu bisa make qalbu urang wa adaful iman pang handap-handapna iman. Sapeker dipermasalahkeun. Ribut gede. Tapi nu liwat di hareupeunana rurundayan awewe teh dimasalahkeun. Je, padieu naon ieu fitnah gede ieu. Teu kudu dimasalahkeun tasawuf we atuh. Fal yughayyir biadi. Wani nyana radio tatangga dibantingkeun, TV tatangga dibantingkeun. Ulaun aya nu liwat dadana, muka nyana ngahenen bae. Je, tadi mah rada gede teh mah. Tinu imah rada gedean ieu ya. Goblok kiai goblok gantung kabeh kiai kos kieu ya. Masa ger beuratan eta tah. Endek dakwah bener dakwahna. Namun urang teu kuat fa biqalbi. Geus we kuat teh ya Allah ya Rabbi. Nu di imah mah hepe. Siapa? Lain dakwah pikiran nu di imah. Betul kan? Nah iyalah dakwah nu mantep. Urang dijadikeun kiai, kuari dihormat ku jelema, dibule ku jelema, diagung-agung ku jelema, dibuya-buya di dunia ye, di akhirat teh salamet tah henteuna. Datang ka mana urang teh ieu teh amar ma'ruf nahi munkarna. Kuari mah dikiaikeun, kuari dibuyakeun, kuari dimamakeun, tapi di hareupeun Allah sia dibuya-buya teh, sia dimama-mama. Ternyata eta munkarat sia henteu ngomong-ngomong acan bahkan hate sia resep sia aing nyaho sia ku aing dikiriman awewe baheno aju sia teu dakwah tuh kan urang mah ya Allah ya Rabb tatangga hajat nanggap orkes aju pan sia diajak kondangan ke bae penting bari deuleu biduan pan cak dia goblok pan teh sia di dunia urang dibuya-buya sabaramu sia anu ngeririt hiji benda dua harga anu berbeda bisa diantep teu ngomong-ngomong acan dibuya-buya orang di dunia tapi di akhirat ternyata orang diseret patuh khadhu bin nawasi wal aqdam dan orang mikiran kadinya embung orang jadi kiai embung orang jadi kiai teh komoh ju pendopo merek itu pun dibayar paling 1 juta 2 juta ya ada getek yang mau diberi kos gitu buat panas di akhirat ke neraka di dunia teh kabeli karimun acan enggak tolak ke mah pod namun leti kos gitu kan tolak guys pokoknya mah lamun aya nu mere bangsa 10 juta gitu guys sepak habak bobalkeun ka beungeutakeun sia ngajakan neraka ka aing sia tambahan
itu beres urang lamun mikiran kaji ya Allah ya Rabbi salamat apa moal henteu rek mikiran batur mikiran urang bae ieu nahi munkar urang geus datang ka mana ieu menurut Allah urang kiai teh bener apa henteu urang diagung-agung dimulia-mulia aya di akhirat urang diseret dikanarakeun gara-gara urang henteu nahi munkar mentak hayuh bae gocoprak bae geus kiai mah ngomong bae geus ulah eureun-eureun anu haram ayo ngomong bae geus ditanggap teh ditangkap ngomong bae kayak moal kembali bakal grogol kurang teh jalan-jalan keteureun-eureun reman teh sungutna ye teh mah tugas urang tapi disesuaikeun ya nailah yakin jelas jata datang ka aranjeun kabehan utusan nu ngaran Muhammad eta teh golongan aranjeun kabeh papada manusia nyaho turunanana jeung nyaho tempat kelahiranana anu azizun alaihi